kecuali disunat citra Ibrahim goreng carikan si Ibro oh iya kita cari harian kumaha bro ya gimana dalam sahut ngomong hey bro asal dengan kata Ibrahim ya tentang mana Ibrahim walau alam bahasa Ibrahim tapi ngaran Ibrahim teh terhormat maka diparahkan aja biasanya larang jelema cekurang sinamalin jelema goreng-goreng bandungan kemana tokoh-tokoh di dunia Abraham naon nah jadi bergengsi tapi dia sudah bawa ya teh memang dikampanyekeun non muslimah cuma orang batur bisa membanggakan Ibrahim Sar Allah wa idib tala Ibrahima rabbuhu bi kalimat ketika Allah memberikan ujian menguji Ibrahim rabbunya Allah memberikan Ibrahim beberapa kalimat Fa'adam mahunna maka Ibrahim tersebut bisa menyempurnakannya jadi kalimat itu teh kayak apa Olah diantaranya setelah Nabi Ibrahim bisa menyempurnakan kalimat termasuk kalimat tadi waktu perintah nah kemarin diantaranya kita mencipta dan ujian Allah ke Nabi Ibrahim tapi Ibrahim bisa lulus gitu lah disebut karena kalimat-kalimat tersebut telah dilaksanakan Ibrahim halus sempurna maka Allah memberapa ayat-ayat penghargaan ini jahil kalim nasi imaman karena halus maka Allah disebut muring ayat nama nggak istrenan maneh status maneh di antara semua manusia itu sebagai imam. Jadi semua meniru Ibrahim. Jadi imam teh gelar Ibrahim. Gelar oga memang meniru hadinya lah. Di antaranya di Ibrahim tersebut mulainya nabi-nabi anu berhubungan dengan sekitar Mekah agama maka Ibrahim teh minta setelah generasi iman wa min dzurriyyati apakah sebagai imam teh termasuk anak turunan Abi teh ya cek saware tafsir cek saware bukan bertanya tapi Ibrahim teh minta ulah abdi ukur hayang termasuk anak itu abdi ge diangkat jadi imam tuh tapi bener ulah bener qala saur Allah la yanal ahdi dengan jawab tentunya yang nama ya Allah bahasana layana doa dari Al-Baqarah aufu bi ahdi ufi bi ahdikum ahdi orang bayar ahdi Saur Allah moal bisa mencapai atau moal
nepi lah moal kaudan urang cenah moal kataekan memenuhi syarat-syarat untuk menjadi imam. Zolimin jama-jama anu zolim. Ya sekali ya. Jika Allah mau bisa lantaran jadi seorang imam itu harus memenuhi beberapa syarat. Ahdi itu bersifat soal jawab lah. Ya. Oke, mau poin contoh susah. Lamun di sekolah untuk naik kelas teh harus melalui beberapa semester terakhir. Nah itu disebut teh ahli begitu, persyaratan bertahap. Maka Al-Quran ketika Allah menawarkan ini sanggup laksanakan, tawarkan ini sanggup laksanakan, nah, karena bisa dan itu teh ahli gitu. Allah jelema zalima moal bisa moal pagda kita moal laksana mana boga kahayaan anak itu mana jadi imam teh zalima keluarga zalima yang seolah-olah secara langsung Allah teh mengatakan bisa sebagian semua manusia ya. Berarti terpandang dulu segi agama, terpandang dulu segi bangsa. Anu umum maka imam itu sebut imam duniawi, sebut adalah raja, presiden atau naon ya. Namun secara khusus imam teh nyaeta para nabi jeung ahli waris secara khusus. Maka cek ahli sejarah mah terbukti sakabeh anu jadi raja pasti aya keterkaitan dengan turunan Ibrahim. Cenah wallahu a'lam. Lamun di mata rantai gitu, dia anak si anu itu Ibrahim. Dia cek sawal mendapat. Kita lamun terkait dengan sejarah, tapi lamun diterapkan ke urang, diterapkan ke diri urang, ya kan yang mau ditulis di Al-Quran kan yang Quran tujuan. Jadi ditaktikkan, ajarkan ke urang, urang bertanya, bisakah saya jadi imam? Jawabnya dolim itu mau itu lah benar kita terkati ya. Imam sisi agama berarti benar minimal jadi imam di masjid ini malah imam masjid minimal. Berarti dua ya imam. Sedangkan imam anu kurang rata-rata dipakai mah lalaki imam dalam keluarga. Pada dasar kalau sampai bakal jadi imam maksudnya kepala keluarga imam ya kan bisa ada orang mah maka jawabnya dolim itu mana ya kan orang mah ada kayaknya hampura orang masa dongeng tak pernah dibaca naon tujuan kita kan mendidik kenal Allah dongeng itu buku dari tujuan maka dolim berarti orang harus dipahami dolim kan mana wae ya dolim tersebut berarti dolim anu pang mendasar yang paling inti nah, di
dina Allahumma inna syirka la zulmun azim. Jadi zakat musyrik lah dolim pang gede-gede. Dolim pang gede-gede. Ya, berarti kembali kan urang aya na urang musyrik. Kamu tersebut punya kata dolim musyrik lahir musyrik batin. Ya pengajuan Nabi Ibrahim atau pertanyaan bisa oke disebutkan doa oke apakah mungkin itu lain abdi unggul termasuk anak turun Nabi yang bakal jadi imam maka Allah harus memenuhi syarat bentuk kalimat kata layanalu ahdi autorim. Maka terjadi ya kan Ibrahim dari uji mulai tugas kalawan namur dan segala macam tak kalimat-kalimat tak eta maksudnya wa ilim tala Ibrahim kalimatnya bentuk perintah-perintah Ibrahim kudu anu Ibrahim mana jadi Ibrahim teh tarang ngomong ya sampai da Quran teh bahwa di perintah tarang hidangan jadi Allah teh mere wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub berarti Ishaq Yaqub teh termasuk salah satu nu dijanjikan ku Allah imam teh turunan Ibrahim. Berarti urang teh harus imam atau ngamum karena Ishaq jeung Yaqub teh berarti kudu nyaho lalakon Ishaq Yaqub urang teh ngamum lebah manana gitu lah. Liar kan? Nah, harus tahu. Nah, jadi nanti kalau bahasa, ya bingung banyak. Nah, tercipta atau terlahir atau terhapus Nabi Muhammad ngarang semua itu terus yang mengkoordinasi hiji susah. Tapi latar belakangan Allah disebutkan. Yaqub waja'ana fi dzurriyyatihim nubuwata wal kitaba. Kami netepkeun saur Allah dari anak Ibrahim wa lahir nabi-nabi jeung kitab-kitab. Jadi moal aya nabi anu teu nyambung ka Ibrahim. Kajian teh udah diutusan di Amerika. Dan Quran disebutkan mual ayah di kabilah pasti ada nabi. Itu sebelum Nabi Muhammad SAW. Kitab ogen Allah diturunkan kitab pasti ka anak incu Ibrahim. Wa atainau ajrahu fid dunya jeung kami oge mere ganjaran ka Ibrahim teh di dunya kene eta termasuk dan kain lagi dalam Al-Qur'an nya usaha Ibrahim itu termasuk ganjaran nama sangat berharga. Anak cucuna punya martabat kabeh. Wa inna bil akhirah yang sedangkan salian dirinya di akhirat oge pasti Ibrahim termasuk manusia. Surat lain bahwa habna lahu Ishaq wa Yaqub. Kulan kedua-duanya hadaina kuring merek hidayah ka Ishaq jeung Yaqub. Wanuhan oge deui eta hidayah teh di Allah lain kana dua wukul sebelumna oge dibikeun eta kanu min qablu sebelumnya cek urang mah. Jadi Allah ngare hidayah sebelumna kemudian diangkat. Jadi sebelumnya Allah geus aya anak Nuh 3
Oke. Nu tilu teh bisa apa bener? Paham? Ham sam yapis. Jadi penghuni dunia teh kabeh tidinya berarti global ya, penghuni dunia. Global sakabeh dunia termasuk ya juz-juz kan tidinya ini. Tidinya. Nah, eta petunjuk di Allah maneh kudu nyaho. Di antara jalur fikih secara umum ada jalur khusus melalui Ibrahim. Nah, itu jalur khusus. Berarti khususnya orang-orang yang berperan lah, anu boga lalakon disebut. Karek boga lalakon jadi jahatna, karek boga lalakon anu bener. Melalui Ibrahim teh aya mata rantai Ismail jalurna terus ke Nabi Muhammad kan itu tak ayeuna khusus jalur Ishak Yakub barogalakon termasuk Perdana Menteri Israel apa deh anu beres-beres lagi apa mata rantai atau sampai kadituna Yakub. Batu rumah hebat otak mana tuh nyatet sejarah itu. Tapi itu kan jaramun. Saha si anu teh abang ya anak si anu oh ada abang nya tapi penting semua lah udah hebat tuh jago meneliti. Salah sahijina Ibrahim turunannya nyaeta Dawud, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun. Nah, dari karena jual mau kesini. Nah, seperti itulah anugerah yang dibikin untuk Allah jalma kategori ihsan. Dina Quran bahwa kalimat muhsinnya teh orang-orangna anu subjek teh jadi jelema-jelema muhsin. Sama kata sifat nama ihsan. Maka di hadis Jibril pernah juga nyatakan akhirni anil ihsan. Ya Rasulullah terangkeun ka kuring naon ari ihsan teh. Dalam jelema nama ketika geus mencapai ihsan disebut muhsin. Siapa yang disebut muhsin ieu teh nyaeta nu Ibrahim pokok anak mate mencapai derajat ihsan kategori golongan nabi. Salian dirinya teh aya deui disebut Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, kulun dina soleh. Kabeh jelema soleh. Kabeh Ibrahim. Wa Ismail wa Yasa wa Musa wa Lut wa kulan fadolna ala amin. Lu disebut dia diistimewakan. Di dunia teh kabeh nyambung ka Ibrahim. Wa min abaihim wa dzurriyyatihim. Setiap individu teh Malaysia kuring kawin kan boga bapak. Bapak teh aya adina. Aya lanjutna kan gitu. Ya, seberapa mah aki-aki digigir lah ya. Jadi abaihim teh terus kuring kawin bawa majikan. Tah, kan model kieu ya seperti nabi teh setiap nabi aya bapak. Mun misalnya Ismail teh anak saha? Anak Ibrahim. Anak Ibrahim boga adi, sudah boga dulur, berarti aya hubungan. Ya, eta cerita dulu anu zaman Ibrahim. Seandainya ayeuna dikurang di kalimat dia ketika pindah ke generasi kalian berarti generasi Isa tersebut. Maka Isa tersebut indungna Maryam. Maryam teh pasti boga dulur. Ti indung boga dulur, ti bapak disebutna abaihim. Ya,
jalur maneh boga bapa ateng boga adik boga lanceuk ayeuna ilmu maneh baria boga adik boga lanceuk marana teh boga ilmu bapa masing-masing kan tadi disebutkan teh aba ihim masih berarti lebar. Terus dzurriyyatihim berarti anak urang minantu anak kan minantu mah keterkaitan disebut dzurriyyah kata jama. Wa ikhwanihim tah di antara mana terkait aya dulur ya hubungan nasab wa tabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Semua yang terkait tadi kukuring jeung Allah kukuring bisa dibedo kabeh dibedo ditarik sekaligus diberi hidayah jadi asup kana jalan anu lurus. Ieu ngagamarkeun hiji jelema soleh cek saware kekuatan syafaat. Oke. Menanyakan syafaat da sing ngalaman sampai tapi secara teori mah memang aya nerangkeun menerangkeun. Jadi hiji jelema soleh mudah-mudahan masih kuring lah mudah-mudahan kayak ngapa orang atau tahu ya pasti gitu kan kayak sih kuring panggilan gitu ayeuna lamun si A jelema soleh yes nilai seorang soleh seada soleh masuk ke jelema teh ka surga. Nah jelema tersebut bakal ingat ke seseorang ketika nyambung jeung urang mah silaturahmi. Ketika nyambung silaturahmi, ke bakal terungkap memorina di akhirat. Cek saware sebelum masuk ke surga ge geus loba bisa jadi. Lantaran jelema teh tingkat kesadaran di akhirat tergantung mulai kapan mana salamet. Ya. Jadi aya jelema di alam kubur di sana kene, di sana harus bebas. Aya nongke di akhirat emang alam masa berbagai jalan lurus beres macam-macam. Anu salamet di gerbang pintu sirat, di tengah sirat mencak kepada. Ketika jelema salamet maka jadi memori akidah. Dan kasihan. Itulah memori. Namun ayat silaturahmi itu liburan. Nah, ya jelas. Jadi ingat silaturahmi. Anu jadi pertanyaan, ari urang jeung anak silaturahmi. Ya, udah nyalahkeun kan Allah. Teu kudu munafik lah. Nu nyambung urang jeung si itu kebencian lain kayaknya. Teu kudu munafik. Ketika urang ingat ka bapa kama yang nu terngiang di diri urang teh naon? Cinta atau hanya kata-kata. Dia teu kudu ngamimpi dong sapa. Dulu macam-macam itu tanda ayat-ayat Allah. Ketika orang ingat ka inu atau ka bapa, nu timbulna diri orang teh kanya lain. Nu timbul diri orang kan, ya kalau saya namanya inu bisa jadi dari itu. Tapi loba jelema ketika ingat ka bapa ada gara-gara makan, izin kan. Walaupun kendaya termasuk kotor, tapi ya dia terjadi silaturahmi. Walaupun seseorang ingat kasih si ya berarti diri nanti kebencian kasih itu teh. Jelas. Kemudian si itu teh pernah boga jasa ka urang. Sarua membuat orang jadi ingat. Nah, terjadi saling tolong menolong disebut syafaat.
Tak eta teh salah sahiji teorina Allah ngabeungkeun nu tadi. Kenapa si Aki bisa kabodoh, si ini bisa kabodoh? Itu kekuatan silaturahmi. Salah sahiji bentuk sapangat dina kekuatan silaturahmi diterangkan seperti itu. Mun Mang Ade selamat ditolong ke orang lain, selamat bisa bebas kan sapaat tiba-tiba. Ketika rek asup ka surga teh teu bisa. Aing jadi kasihan, maka muadaikeun asumsi di lawan tersebut lantaran ingat kasihan balik. Walaupun menolong kurang pun geus asup ka surga, tapi kurang yang dinolong can bisa. Neangan urang si anu pokoknya. Terus gitu lah. Jadi akhirnya kumaha? Santai dah, mantap. Nah, dina proses eta teh lamun di alam urang mah di alam makhluk nu jalani kurang bertahun-tahun. Bisa 100 tahun, bisa 5 tahun. Ketika sekarang namun si A asup ke neraka, nenek yang jelema sagede kumaha neraka. Jadi kumaha dunia terhenti. Ayeuna we urang neangan kesusahan, yang halaman. Itu nya nenek yang ngandek durungan si anu. Coba lamun teh mah di dunia ieu penjara kabeh urang si anu penjara nomor sabaraha teh mah. Tapi di hadapan Allah cepat teh secara ilmu Allah yang mengalami mah lila. Tomborone disiksana berjuang menyelamatkan orang itu susah. Ya, eta nu disebut pengertian di dieu secara akhirat. Lamun secara dunia jadi orang tersebut akan berpengaruh kanu saja minimal udang sunat minimal atau di mana kayak gitu minimal ya. Ketika ada si A itu orang baik, jelema teh baik, bener sebutnya bener berpengaruh, biasanya berpengaruh kalau bener mah. Ya. Aya kelompok jelema teh bener sedang berbuat maksiat rata-rata, aya si anu kali keras. Tah eta teh kekuatan kita ya. Jelas kan? Maka jelema teu balik teh minimal nyumput aya si anu si anu atawa api-api bageur heula lah ngarti kapelong ge goreng api bageur heula. Nah, coba lamun ngarti kitu berarti tidak ada kesempatan maksiat kan? Bener. Nah, itu disebutkan wajah tabainahum wa hadainahum ila siratin. Nah, keturunan Ibrahim itulah yang bisa begitu. Jadi maka rata-rata dari Nabi memang kenyataan Nabi loba nu hiji nu ngamusuhan nu merangan. Tapi ketika Nabi datang ke eta tempat, setiap jelema anu geus fitrah aslina masih keneh kacampuran pasti Nabi lah cepeng minimal kitu lah. Nah, eta pengaruh hidayah pengaruhna ka jelema anu berkaitan ku silaturahmi. Walaqad arsalna wa Ibrahim wa ja'alna fi dzurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. Ya dijelaskan ayat saja. Kami nurunkeun Gustus Nuh jeung Ibrahim tah turunan tinu dua jelema ieu we terlahirna nubuwah kanabian jeung kitab-kitab. Hal ditinggali tina segi kapanasaran ya ternyata kan Ibrahim kan
Salah sahiji Nabi ku anjeun bangga jeung idola lah nya. Mun urang bangga idola ka seseorang maka sok tah Nabi ku anjeun ge kitu. Karena Rasulullah SAW ya'muru al-Hasan wal Husain wa ya'muru. Jadi ngaji hadis teh ngagambarkeun tentang kecintaan Nabi Muhammad ka Ibrahim. Ieu mah pan cek urang mah agamisnya, tokoh-tokoh agama pasti berkaitan jeung materi-materi agama kan. Tapi lamun tokoh-tokoh dunya mah pasti materina jeung dunya. Maka Nabi nyebutkeun ketika ayah Hasan keur ngasuh Hasan jeung Husain. Dan terus kieu inna abakuma kana yu'awidu bihima Ismail wa Ishaq. Curang jang kade-kade ka Husain jeung Hasan teh. Bapa maneh oge baheula maksudna Ibrahim. Jadi ka Hasan teh bapa maneh maksudna kalau karuhun macam urang Sunda mah karuhun maneh baheula. Kata kalimat apa? Sok naudan. Urang Sunda aya ta'awud, aya ta'awud. Naudan Ismail jeung Ishaq. Tah, aki ge ye rek naudan maneh saperti Ibrahim. Ya, kudu anu sarua, nus pernah diucapkeun ku Ibrahim tah. Aki ge sarua kitu. Cek urang mah kitu bahasa Sunda. Ya, apa artinya? Ya kalimat ya a'udzu bi kalimatillahi tamati min kulli saitonin wa hamanin wa min kulli ainin lamatin. A'udzu bi kalimatillahi tamati min kulli saitonin wa hamatin wa min kulli ainin lamatin. Jadi ahli hadis menerangkan ieu kata-kata membuktikan yen Nabi Muhammad teh mencintai Ibrahim satu atau seolah-olah guru ka Ibrahim cuma punya jalur ulang dia punya warisan dia ilmu Ibrahim gitu kan. Padahal ieu teh ngajarkeun ka urang. Maksudna mah tah baroga budak boga baca aja. Hariwang budak maneh digoda ku anu-anu lah, ku juri, ku kundi segala macam. Tah ditaudan ku ieu kuduna teh. Apa? Nanti di kumah mana di kieu ditiup kena sirah datang udah Nah, atau dibaca di masjid. wah. Ari kangarana udan mah di dieu teh sarua teh ngobati. Harus aya mediator, maka mediator contoh ti Nabi mah dibaca ditiupkeun. Nabi gitu. Hei, ya, ngan Mang Ade pernah ningali sebut ke sebagian dari kolot-kolot kaluhun teuing dibacana manaon jeung termasuk guru Mang Ade sorangan melong kabudak teh kadejang. Jadi sinanukang ditiup teh pundukna. Ya, kira ya. Bapak cenah mah abdi ka anu cek seseorang teh nya. Nek kamu nasi ya kira ka anu kada sih. Terus si budak putarkeun nya sina nyahar punduk ka dieu. Bari manyam-nyam, "Fak cik cenah ieu." Ting eta ting kumaha lah. Ngan pirakur ajengan masalah jampena ngan di antara salian ti ajengan oke aya kolot-kolot terus sok kitu. Teh nya wajuana. Mandi urang. Ngan lamun nya lamun ta'amud keur diri urang sorangan Nabi langsung nerangkeun baca kana diupkeun kana leungeun usapkeun ka sakabeh awak anu kajangkau anu bisa gitu. Tapi lain hatu digosok sabunnya lain siga sabun diupkeun asa dikitukeun we sudah ya anu urang bisa
tetekan simbolis nanti simbol isalah kan nabi ya nah lamun nabi nyebutkeun nabi mah nyebutkeun ka budak tapi lamun ditinggalin tina bahasa lain nya gara ngarti mah ketika Jibril nyebutkeun ruh rata-rata kana mun budak jelasnya berarti urangnya nyebutkeun ka budak kudu kana mun budak daulah jadi simbolkan cek made tiupun kama kana mun-munan jeung kana punuk lah nah kana punuk teuing kolot sampai kitu nganu karasa kumaha mah mun aya kasieun punuk-punuk nu urang punuk ya pernah tulis dari a'udzu bi kalimati tamah a'udzu bi kalimati lain tamah min kulli syaitonin wa hamatin wa min kulli ainin lamatin setan ai hamah teh anu katambona dikasih denda Salian dunia ayat peristiwa sifat Ibrahim anu sabenerna jadi pelajaran ya ke tapi itu pelajarannya hanya berlaku ke orang-orang tertentu aneh nanti anu dapat pelajaran itu lain orang Islam aja orang Islam yang pula pelajaran di dia teh cuma sebagiannya kanungan wa id qala Ibrahim ketika Ibrahim nyarita kieu Robi arini kaifa tuhyil maut Gusti temokeun ka abdi kumaha carana anjeun ngahirupan anu bae Nabi Ibrahim arini tempokeun buktikeun ka abdi kumaha carana anjeun ngahirupan anu bae maka Allah negor qala awalam tu'min Ibrahim mana teu percaya mun urang uji wa umin mun urang tukang ngahirupan jeung maehan qala bala sana segitu Gusti walakin lihat mahinna qalbi beda dongeng tapi jadi nempo nyata tapi malah nempo nyata harus sigana keyakinan itu lebih luar biasa kan itu namun benar teman-teman qala maka Allah ngadawuh dia faqud arba'ata minat toil namun itu Ibrahim buktikan teangan opat manuk teangan ya opat manuk rupa-rupa manuk opat jenis manuk lapat fasurkhunna ilaika kemudian pek eta manuk tersebut dipencit cepet tadi disebut pencit nama cacag gue pokoknya kecuali kuning kemudian si manuk tersebut disisa cacag bulu-bulu sakabeh diaduk ya dicincang Sumaj'al ala kuli jabalin min hunna juz'a terus geus dicampur aduk dicacah gitu-gitu bagi opat bagian tersebut masing-masing teunun di puncak bukit bisa puncak bukit masing-masing kuluna cek jajarkeun hareupeun kulo manuk Sumat pun nayati nakasaya, geus kitu kumaneh geroan. Teh, wah cara geroan lagi apa? Emang ke, pokoknya cek Allah geroan kumaneh. Nah, tanya cara tersebut gitu. Kayak bakal maneh katingali yati nakasaya, maka setiap bagian manuk-manuk tersebut bakal daratang jalan ka hulu-hulu nu tadi. Wa'lam maneh bakal nyaho bi annallaha azizun hakim. Katingali ku maneh nu sebut Allah Al-Aziz Al-Alim. Dah. Maka dipraktekkeun ke Ibrahim. Ketika beres kabeh ditangap semua kan disebut lagi jabal. Ari jabal teh kira-kira paling leutik lah. Sagede pasir geulis disebut jabal. Kamu lah gede ya. Berarti di gunung ka gunung di pasir-pasir sajauh sadeukeut-deukeutna sakumaha? Minimal pasti aya 1 kilometer mah lamun teh mah dipraktekkeun maka Ibrahim ceuleuh ketika kaliber tapi ketika bubuk leutik teu salah nyamung kana hulu-hulu manuk nu opat nya kakarawe Nabi orang ngaran buyuk seueur ya maca
Tasbih. Keilmuan batur bener-bener ngambil kesimpulan berarti yang telah terputus bisa disambung lagi sebelum kan akhirnya ayah operasi, ayah cakap di mana? Kurang mikir ke tadi. Jangan hebat. Bodoh na urang di mereka Quran belegu yang. Bedanya. Nah, tapi ya pada kuliah harus menyampaikannya ke urang Islam. Mata kuliah bisa ngomong, jelema anu terlalu spiritual teh batak bodoh. Urang spiritual, urang baru pernahnya hayangnya naon Yasin itu. Urang mah naon padilah Yasin, berkahna, matikna, manfaatna, khasiatna. Tahu terus. Teu jerona. Jadi kemana mending bodoh. Legu termasuk ayat ieu ge disingkapina ke muslim mah beda. Kumaha lahirna terus terang. Ieu teh sok dipake pamer. Kan beda tah jelema. Jelema pintar boga otak jeung belegu. Ieu ayat dijiplak diasupkeun kana kita tersebut pakai gandul-gandul, darmo gandul. Kita mesti darah apa? Gandul. Ting mana pangeran, ting mana nabi nabawa lahir di Jawa. Ayah di Jawa kitab darmo gandul. Bang sikir rumpul. Ia dijiplak. Ayat. Yang memang dipotong, dibuang, dicepat sebagian, ditambah sebagian, acak-acak. Sudah. Kelakuan iblis. Dan ini orang tak harus spiritual hidup. Naon ieu bismillah naon mati we sawa poe teh. Mata barodo. Da mah bisa nyeun kapal terbang polisi. Tah gitu. Tapi ieu jadi kedokteran. Ahli kedokteran. Oh ieu pin sampai berkeyakinan ayat istilah ini dicangkok segala macam. Jadi boleh baca berarti lamun Nabi Ibrahim nyacat manuk sekian ini sampai sekian berarti nah, kekuatan itu memerlukan tempo waktu sakumaha dibaca tempo waktu harus sekian berarti mungkin bertahan setiap gen itu sekian menit atau sekian jam bisa disimpulkan. Ubah rumah dan mikir. Jangan tapi ayah deui keur urang bisa jadi memang ayah dipraktekkeun deui ke urang muslim, urang mukmin. Benar itu orang seperti itu. Dibuktikan baca jalur. Percaya dina ayat ieu lahir ilmu Pancasila. Peka baca mana? Ya dongeng Pancasila. Bawal. Kadek dek usah nyambung dulu. Urang teh nyaho kan. Tanya kejik, apa itu Pancasila? Tah Pancasila amal ini. Ngan jalurnya nungesian naon. Jelas ya. Jadi kesimpulan ieu lah. Wadahna sama, tapi besi lah beda. Nah, ayat yang dibacanya sama. Tapi eusina karomat apa sihir, mujizat apa sihir itu bukan beda. Nah, jadi lamun di usiana jalur bener bisa jadi karomat. Ayana di mana? Ayah di ahli torekot.
terus terang aya di ahli tarekat anu simpulnya terus terang hanya baru 2 orang nyaksian tentang ahli tarekat anu bisa praktek ya lamun nupang dekeutna nu hayang bisa ajengan enak ya enak almarhum keren bisa aya nu bisa ayat ngagamar tapi lamun geus ada salah kan diterangkeun si manuk cenah kadek liput di kana teu pae-pae nu kakuatan masih lain halaman jadi maka dina Quran yahdi bihi mayasa wa yudillu bihi mayasa aya Quran teh menghasilkan jelema 2 kelompok sekelompok semakin benar aya Quran sekelompok bukti langsung padahal eta keneh nu dipake materi penelitian ya kan berkaitan dengan Nabi Ibrahim ulah mau gawe padahal itu pelajaran menyimpan ya minimal nyaho atas dan di antaranya jadi secara langsung Ibrahim itu mempraktekkan kan kemarin saya katakan Ibrahim terlintas jika Nabi Muhammad kan ajarkan ini praktekkan ini jadi orang tertarik ada apa di balik ada cerita maka Ibrahim praktek akhirnya dirinya pribadi semakin yakin peristiwa ini kan generasi itu dibaca ada ayatnya ada peristiwanya bahkan di sekolah di teangan balaman baheula Ibrahim ya cak banu teu kaki itu panas sarana batur kan model di mana para abdi dahulu teangan yang para nabi nu macam-macam ya silahkan dalam memang ilmu tapi kurang Islam teu kita teangan para nabi nu kan tapi Islam mah ditekankan kudu paham pendidikanana kudu paham makna-maknana artina kena soal histori peninggalan teu nyaho gitu nah, salah sahijina anu sabenerna mah terlahir fitnah-fitnah ka urang termasuk di urang loba aliran adzan tebal aya hal lain dia jadi Ibrahim itu benar-benar gitu nya seseorang tokoh atau figur anu pengaruh di dunia sampai diperebutkan Allah kadawu ya alal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim Allah Al-Quran niwaran ka Nabi Muhammad supaya ieu kalam Allah teh bahasa Allah teh tapi keur ka urang kafir ka urang Kristen Yahudi bahasanya gitu kenapa maneh saling menghujat parebut argumen cek Kristen Ibrahim itu Kristen cek Yahudi Ibrahim itu saking hebat-hebatna Ibrahim tepikeun ka di wa ma unsilat Taurat wal Injil illa min ba'dihi apala ta'qilun padahal mumaneh sadar Taurat Nabi Musa Injil Nabi Isa bener rek bisa disebut Ibrahim Yahudi kumaha rek bisa disebut Ibrahim Kristen kumaha sedangkan kitab Yahudi, Taurat, kitab Injil, Kristen, dia Ibrahim, itu maknya ayah umat. Mata apa? Ayah mana baru gak akal kan mustahil Ibrahim disebut Yahudi, mustahil disebut Ibrahim bahula. Saking ku hebat-hebatnya Ibrahim, Nabi kan? Iya nya, tapi orang kudu ngerti bahwa yang disebut numpang beken itu ada. Jelas kan?
Hayang. Kenapa? Yahudi gitu kan, wah lamun Ibrahim termasuk Yahudi, berarti pengaruh kalau gede. Ibrahim saja umat Yahudi, kan gitu. Ya, nama itu berpengaruh. Kristen kayak gitu. Kristen begini, menurut saya Ibrahim Kristen berlaku lagi. Nah, ingat, iyalah simbolnya, simbol. Maka ahli falsafah, ketika orang bersandar pada orang lain, itu tanda orang tersebut tidak pede. Jadi pertanyaan, kenapa tidak pede? Oh, ampurannya ya. Kenapa orang harus bersandar kamu saja? Maka Nabi pernah nyaritakeun lalaki sejati teh takkan berkata bapak saya, kakek saya. Lalaki nu bener mah moal pernah ngomong itu bapak urang. Moal pernah ngomong, tidak aku tahu bapak urang. Oh. Lalaki bener mah bang, iya orang, rek bawah itu terserah mah, bapak urang iya. Tidak aku mana tahu, bapak urang sah. Moal gitu. Nih. Ya, jelas. Urang ya. Loba jelema rek ngobrol, abdi kenal aja si anu, jenderal anu, ieu orang bodoh tidak pede. Loba anu ironina anu teu pantes jeung simkuring ajeuna, no? Abdi kenal aja si anu, bangga karena kenal aja. Walaupun Nabi itu dicacar. Namun sadar manehna ajeuna harus malu jeung Nabi montong wau jeung pejabat setiap ajeuna karena menghasilkan fitnah. Tapi ajeuna ayeuna bangga wau jeung pejabat dibalik. Tahu pikiran terserah. Ya. Ya Kristen kan tidak pede menyadari diri kepalsuanana, menyadari diri tentang peribahuna bahwa hujahnya kurang kuat, akhirnya mengambil Ibrahim sebagai penguat hujah. Antum haula'i hajatum bimalakum bihi ilmun kalimatu hatum laisa lakum bihi ilmun. Tah Muhammad maneh kudu ngarti mereka masing-masing mengeluarkan argumen cenah Ibrahim urang, cenah Ibrahim urang. Maneh kudu ngarti cirina mereka itu tidak punya ilmu kalau kan Nabi Muhammad. Cirina mereka Yahudi jeung tidak berpengetahuan sampai harus buntang banting dengan penguat hujah itu kan. Mari main hati nyaho. Kusabab kitu maneh pribadi Muhammad ulah sok membiasakeun wala takfu bima laisa laka bihi. Ulah sok kekeh peuteukeuh nyekel pendapat bari urang teu nyaho. Jadi ulah sok kekeh peuteukeuh urang ceuk urang kudu anu bari urang teu nyaho ta ulah kitu. Jadi kudu berpegang teh argumenna urang nyaho ini. Ketika itu cepat jawab. Maka Allah menjelaskan makna Ibrahim Yahudian mual mustahil mual mungkin. Ibrahim kelompok Yahudi mual mungkin. Ibrahim kelompok Nasrani. Gamane nama Ibrahim lahirna sebelum ayah Yahudi, sebelum ayah Nasrani. Walakin kana hanifan musliman wa makana minal musyrikin. Ya. Tapi jelas Ibrahim sesuatu yang hanif, seseorang anu lurus tanpa ada keterikan jeung kamusyrikan. Innal aulan nas Ibrahim alladzi tabahu. Jeung lamun seandainya orang harus melibatkan Ibrahim, seharusnya yang berbangga itu pengikut Ibrahim. Allah yang lebih berhak di antara manusia yang harus berhak mengatakan saya anak cucu warisan Ibrahim ya pengikut anu sarua jeung Ibrahim. Siapa? Lalladzina tabau. Maka Allah memvonis wahadan nabi tah nabi ieulah yang lebih berhak
disebut pewaris Ibrahim kita Muhammad. Maka dina tahiyat kan salawat teh apa soleh taala Ibrahim banyak syariat-syariat berkaitan dengan peristiwa Ibrahim khususnya haji, aya kurban, aya sa'i, aya tawaf berkaitan dengan Ibrahim. Tah cek Allah teh modek niat ke mana Muhammad pengumuman saya. Ibrahim itu muslim, memang ada buktinya gitu. Jadi kasih ada pemikiran lamun Kristen jadi Yahudi ngaku-ngaku Ibrahim Yahudi kasih. Nah, jeung macam-macam tentang Allah dipintonkeun keistimewaan Ibrahim. Di antara Ibrahim bagi jadi tolong ukur tentang berkaitan dengan bulan. Ya, insyaallah mudah-mudahan bulan diberi anugerah sehat. Saya itu ada resolusi ayat tadi. Pan kurang teh kudu deket jeung nu soleh, aya rata-rata nu soleh teh ajengan. Terus nu beunghar hayang deket jeung ajengan kumaha tuh aya di ulah mah. Ajengan ngadeketan pemerintah. Sarana bisi nu beunghar atawa jenderal hayang deket jeung nu soleh gitu. Si urang beunghar nya. Kahiji urang ulah komponi soleh teh ajengan. Rata-rata. Hanya urang mah beda. Hari soleh mah ukuran akhlak. Hari ajengan mah ukuran ilmu. Nah beda. Jadi soleh mah tinggalina tidak praktek. Memang paling hese kurang rek mendidik siapa orang soleh. Hese nya. Tapi kurang nganilai mah ini sih karena pantas sebut ajengan mudah lah. Tapi teori ilmiah. Lamun soleh mah teori akhlak. Susah ya. Jadi mungkin eta nu bener ya. Soleh teh lain ukuran ilmu. Secara umum ukuran akhlak. Kumaha ukurna bingung sim kuringnya dengan ayat kriteria cek ulama. Lamun ada seseorang aya jelema urang rek disalahkeun gitu. Urang rek menuduh si itu teh salah. Bingung dengan alasanna. Itu salah. Urang rek menjatuhkan orang tersebut lah sebut. Berarti harus ada kesalahan untuk bisa ke nah tina ngomong mah teangan omongan kasar. Omongan itu salah bisa. Pakawan teh itu soleh. Susahnya jadi hesen ya kan. Itu soleh. Tentang masalah beunghar jeung sangsara berarti seolah-olah tidak ada kaitan jeung kesolehan seseorang sebab cara mengukur soleh. Kaduana soleh itu bisa disangsara, bisa dibeunghar. Ya aya nama. Bisa oke ajengan teh kan bisa soleh, hebat. Tapi loba ajengan soleh kan gitu lah. Bahkan ku Nabi sebut banyak sekali ajengan anu soleh. Maka Nabi nyorkeun ge akhafu ma akhafu alaikum min dajjal. Sabana kuring aya nu paling di kabelah. Kemarin pisan hariwan sok sir barang terjebak. Sok sir maneh katipu. Salain katipu ku dajjal. Seolah-olah dajjal itu masih kategori enteng. Aya nu lebih berat al ulama usum disebut. Jadi ajengan-ajengan ulama-ulama di balik itu teh goreng. Tah. Jadi urang sok nyebutkeun serigala berburu domba sabenerna mah hadis eta. Hadis teh sabenerna mah nyaeta Nabi mensifati ajengan tadi. Ya berarti jelas kan soleh itu lain ajengan. Baik. Kalau masalah rata-rata nu beunghar jeung ajengan istilah heulana namanya satu. Aya nu kurang ada gula ada semut. Nah, berarti cek sim kuring berarti carilah ajengan yang bukan semut. Kan lama semut sama dengan gula.
Sagitulah kategori. Berarti ya simbol peribahasa di urang. Jeung deui ya di dieu teh ada dua kekuatan. Nu beunghar mah butuhna ku ajengan teh untuk pendukung seperti Kristen butuh dukungan Ibrahim. Jadi nu beunghar mah teu hayang jadi jelema bener. Tapi hayang dianggap bener. Hayang dikatakan saya benar, maka neangan ajengan itu dibaheula. Termasuk salah sahijina anu santer mah peristiwa pembunuhan Nabi Zakaria jeung Nabi Yahya eta kasusna teh nu beunghar hayang disebut bener. Ketika Nabi Yahya mau nyebutkeun bener payah. Itulah ya. Nah, jelas berarti di dieu teh nu beunghar mah tara butuhna ku ajangan teh lain secara umum, lain hayang neangan bener jalan bener, tapi hayang dianggap bener. Otomatis maka karena dia itu punya modal rata-rata ajengan yang ditarik. Ajengan, mama dihaduradan, wah macam-macam. Sedangkan ajengan itu kategori semut, ya otomatis lah ulama bisa. Ya, nah. Sedangkan ajengan rata-rata kan sibuk mempelajari kieu teh betul senengan duit. Ya, penyakit. Di situlah kelemahan. Terang. Walaupun ajengan tahu, aduh, kumaha ya lamun teh ka ieu teh meunang duit teh. Tah, berat nate mata loba nu eleh ayeuna duit. Ya. Akhirnya ajengan pun kalah. Maka timbul karakter. Ya surat kafir. Gara-gara kalah persaingan itu, jadi si beunghar dapat dukungan dari ajengan. Maka aya we muncul karakter alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Jalma-jalma anu pede merasa yakin saya sudah baik. Saya sudah benar, saya sudah sesuai dalam perilaku sahya itu kehidupan anu khusus berkaitan dengan duniawi jeung fisik. Fil hayati dunya disebut lagi. Kehidupan saya sudah benar dalam kehidupan, mungkin pembangunan, mungkin perdagangan, mungkin segala macam semua berada. Wahum yang sama anam yuksin wasunah. Mana kau yang saya sudah baik, sudah sesuai. Nah, lahir karakter eta teu sadar alladzina dhalla sa'yuhum. Justru maraneha jelema anu telah sesat, betul-betul sesat. Tapi dirinya merasa baik. Surat kafir disebutkan kan. Maka Nabi ngomong ngawasiatkan mungkati ku dajjal baca surat kafir. Tah eta teh karakter baca. Jadi sebut karakter dasar teh urang teh tertipu gara-gara kampanye orang kaya itu didukung ku ajengan dan disebut salah kumaha. Urang karena tahu bahasa ajengan ngerti. Wah, tidak aku ajengan mereka ini berarti benar kan? Maka yang kaya teh semakin berat, saya sudah benar. Lihat saja. Mereka mendukung. Urang nah, itulah disebut kebohongan. Ya eta harti mate. Ya, teori mate disebut dajjal, istilah bahasa hadis. Maksudnya mah praktek bersosial bernegara dengan